Urang teh hayang cinta ka Allah, hayang cinta ka Rasulullah, sok napakuran kana Allah. Allah teh naon? Nikmat. Dina diri urang teh aya Allah, aya nikmat. Pan urang menambah uningan teh nikmatnya. Alfa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Alahnya naon artosna teh? Nikmat nu mana seperti bohongkeun. Padahal wa amma bi nikmati rabbika fahaddis. Aya nikmat tadinya, gimana cenah aya nikmat beja-beja teh kudu nikmat teh. Jadi ala jeung nikmat teh benten. Ala mah fungsina, ala mah bentukna, namun ala mah non fungsina. Aya ibu kadu sampean anu eta sampean teh tiasa najong biasa. Lamun Ronaldo sakali najong saem eta teh. Ibu najong bola sabara em eta. Oh, sami najong nama. Nu benta non alana nikmat kadu sampean gaduh. Ibu gaduh swanten kan. Lamun gorowokan raoseun teu. Aya artis sakali ngalagu sajam sabaraha 50 juta 100 juta benten naonna ala jeung namana benten. Jadi nikmatna mah sami tapi alana sami. Urang gaduh sepanangan gaduh pandangan sabrigi jarina 5. Pak Bupati gaduh pandangan gaduh sabaraha jarina 5. Sok nanda tangan Pak Bupati cair 1 miliar 2 miliar cair. Nah, orang tanda tangan orang sok payu teh 500 tetep aja mana ieu teh nikmat gaduh pandangan ngan alana nu benten babi ayyi ala tah eta teh keur ditapakuran sadayana teh nikmat ditapakuran ala tapakuran di mana napakuran kana nikmat jeung Allah yazidu mahabbatan timbul weh rasa cinta. Di mana bisa dibogoh tepikeun ka bogoh teh lamun sagal dibere. Tah. Aya jalmi beunghar terus istrina teh bogoheun. Ya. Tuluy diberehan. Pasian motor, can taluk teh. Pasian tanah masih kene teu bogoheun. Pasian mobil, abeuna diberean, luntur. Eta lamun urang napakuran, Allah tos pasian sabara kanikmatan ka urang napakuran. Nah urang teu cinta ka Allah jeung teu cinta ka Kanjeng Rasul sabab urang teu napakuran kana nikmat. Eta mungkul. Lamun urang karsa napakuran nikmat masa Gusti Allah, urang bakal cinta ka Allah. Geuningan Gusti teh bagus ka abdi teh. Geningan junjunan teh bager ka abdi teh. Tah ieu mah coba lamun urang hayang cinta ka Allah jeung cinta Kanjeng Rasul maka fal yatafakkar bil ala wan tafakur kana